Amun orang ciri-cirina orang teh bersih tinu dosa. Aya dinu caang. Urang teh kudu mate dinu caang. Sabab bersih tinu dosa. Tamun eta listrikna paeh kumaha? Pan poek. Eta caang-caang di kana poek teh. Caang teh artinya bener, hirup bener, hirup bener. Oh, lain caang model lampu gitu. Heeh, lain. Eta mah geus sakadar perumpamaan. Nya misalnya gitu. Jadi sabeung geuteh ngahiji. Ngahiji, sabeung geuteh ngahiji. Sabeung geutan jadi ngahiji. Oh, jika sapu nyere. Si lembut sapu nyere. Sapu nyere lamun hiji dipake nyapu eta meureun 2 tahun mah beres-beres eta. Nah, gitu. Nya, nyapuan. Tapi lamun jadi sabeung geutan, alah sajam ge beres. Nah, gitu. Sarua eta ge. Pinter eta mah. Pinter. Lumayan daripada lumayan. Sing sing. Mana deui? Oh iya iya. Salapan. Sabalikna, lamun ngakukeun dosa ka Allah, urang bakal dipaparin bukti tina hal janjina. Nyaeta dihampura dosa, jeung disucikeun tina sagala lampah urang anu salah. Keke iku mah maksudna bae. Nah, jadi urang kudu ngaku dosa. Oh, urang nyabudikeun dosa, urang nyebutkeun dosa. Lamun urang boga dosa, ngaku. Tuh boga dosa, artinya teh ngabohong ka urang. Ngabohongan ka diri urang. Oh. Jadi lamun urang boga dosa teh aku atuh. Nya jiga bieu tadi abdi ngangken. Tah, modelna mah kitu tapi ulah ulah eta unggul harita. Tapi abah kakara hiji nu opat can di aku deui. Tuh, atuh nyi euy, nya imah. Aku kabe abe bersih dosa. Nya ulah atuh. Kali. Tuh. Nya imah dah. Jadi kudu ngaku. Ngaku. Tadi dia disebutkeun lamun urang ngaku dosa di payuneun Gusti. Nya. Urang pasti diampura. Oh, lamun di payuneun Abah? Payuneun Abah, ku Gusti mah cenah kudu dihampura. Oh. Jadi ka Abah, ka Gusti. Apan tadi abdi nyandak kicis Abah, ka kamari-kamari, nanyungun dihampura ka Abah, dihampura oge ku Abah. Dihampura ku Abah, dihampura. Ditanya pak deui. Tah teu meunang kitu teh. Oh, teu meunang. Jadi lamun urang saya dinucaang, nya. Kudu tuluy. Kudu tuluy caangna. Oh, ngarti atuh Bah, ayeuna mah. Oh, jadi mun urang geus caang teh kada salah lawas, nah hirup urang kecaang. Kuduh hirup caang. Lamun urang teu aya dinu hirup caang, nya dosa teh. Tah ayeuna disebutkeun di dinya, lamun urang ngaku dosa. Nya. Rumasa dosa. Nya. Urang geuwat minta dihampura. Oh, mohon. Hampura atuh ka jalma-jalma. Hampura deh ka Allah. Samemeh ka jalma-jalma anu kantos ku abdi, abdi ngakukeun salah karanjeuna ka si Nyai heula we atuh abdi sok sok eta kasih nyait nyinya hampura nyinya tadi ge ditajong kok bae nyinya ulah ditajong deui tapi nya moal ayeuna mah duh kaisukan mah ieu mah kitu ieu hiji ieu mun susah ngawarahna ieu tah sanggeusna urang ngaku dosa kitu Gusti henteu ngantep ka urang. Oh, moal ngantep ka urang. Moal ngantep ka urang tapi malire ngabersihkeun urang. Nuhun. Ngahampura urang, ngabersihkan urang tinu sagala dosa. Balah ngajaga tinu sagala kejahatan. Tuh. Kumaha bageurna nya? Jadi urang aya hate nu keur teg di jero, cenah cenah balin cenah rema, cenah kitu nya. Heeh. Tah eta teh keur teg hate. Yen ieu teh jahat, tah eta ulah dijalankeun. Ulah dijalankeun. Heeh. Tah eta miara kejahatan urang. Nuhun. Oh, mohon kita sok aya geuning aya pangharewa satu nah, ate nurani na teh panamina teh. Ujang geuning sok tukar ratakeun nu kantong si Nyai eta ge. Jahat ngaranna. Nya Abah duh ieu. Da bakat ti Abah mah. Nya campur Abah. Di mana eta? Geuning kitu nya Abah nya tinu sapada pupuh wae tiasa ngelingan urang. Jeung urang teh asa diguruan. Asa dililipur nya Abah nya. Bener. Tah kulantaran kitu ieu nya Ujang padungan yen urang teh salilana kudu ngucap syukur di mana urang maca pupuh eta atawa ngawihkeun pupuh eta urang bisa naon memperdalam cek basa Indonesia toh atawa luhur deui nyeuleuman panganika Gusti geuning karuhun urang ge baheula luhur urang geus bisa ngawariskeun ka urang ngan urang teu bisa mesekna tah saperti ngaliwatan pupuh ieu taku kitu na urang kudu terus diulik eta tanya jeung urang oge salinana dipimpin ku roh suci pangna urang bisa ngabejer beaskeun eta teh jadi teu sadaekna urang tak kitu tah leres bah ka laki-laki aya patarosan bayi hapunten bah nya sokumaha mun ka hapunten sagala rupa sarina ge tara make hapunten muhun ambe di waler kitu maksudnya nya hapunten kieu bah tadi urang tos jentre
ngeunaan pupuh yeun itu hiji warisan ti karuhun. Mun aya abdi salaku naon minate lah generasi penerus nah, gitu. Hayang aya hirup dina tuturus eta bah sapertos ieu geuning asmaranana pupuh kitu we ajegnya teu robi-robi. Abdi ge hirup teh hayang ajeg kitu, lamun geus caang nya caang we kitu. Gitu. Tong robi-robi, eta kumaha carana bah? Entong mengpartina pangani ka Gusti teh bah. Ambe urang caang bae. Bener. Tah karuhun urang teh panangin pupuh teh pikeun runayan-runayanana nya eta generasi. Urang supaya bisa meseh. Lain saukur ngawi, lain saukur danguan, lain saukur ngapakeun, tapi dipesek. Lamun urang dipesek ka nyahoan eusina. Di mana urang salilana, dijaring, diaping, dituyun ku roh suci. Pasti urang salilana aya dina caang kitu. Mana eta teh? Sing ieu muritan teh urang-urang kawihkeun nya, ame harapan. Nya Abah. Abah heula nya ke. Wah, abah heula. Eling-eling urang kali. Eling-eling urang kali. Kudu apik jeung berseka. Kudu apik jeung berseka. Ulah odoh ka panganggo. Ulah odoh ka panganggo. Nu kotor geuat seuseuhan. Nu kotor geuat seuseuhan. Soeh geuat kaputan. Soeh geuat kaputan. Kanu buruk masing butuh. Kanu buruk masing butuh. Kanu anyar masing lebah. Aduh, nah, jahat bah. Tuh jahat-jahat mani lidar jeung daun-daun. Kamu kembali.